moto bos. Transfer lagi tuh. Lepas hese Star and Egg. Di motor naon deh? Motor naon ya? Eta teh PR Supra KW. Oh, anjing Supra KW. MX. Aya teh mah motor naon TNI? Warnana. Hah? Warnana. Teng saham. Bintek. Motobis 152. Motobi 200 WS. 200 WS, bos. ATV Rajol 100.